gawe teu pere-pere. Cuman edan PTT gitu. Cara pikir lembur teh. Rek jajan, can gajian. Buat duit, kan juga gitu ya. Hop, kenal dia. Ye, ayo jajan. Jajan. Ini lo dia ya? Ayo sok. Ngerokok dah? Ye. Ini jalungkeun. Ikhlas teh manehna. Ikhlas, kudu kitu ka baturan mah. Nuhun atuh. Hang jajan tapi teu boga duit jeung gajian. Kira aku, ambo usaha unggal poe. Rek teu boga duit tina wae mah. Aslina, aing gawe unggal poe ge, gajian mah sebulan sekali. Can bayar restoran, can bayar duit online. Heeh. Geus lieur nagih hutang ka tarsok wae. Terus, Janji tanggal 15. Ayeuna tanggal sabaraha? terus apa? Tuh kan ngeplos wae. Aduh, kumaha kali itu? Aneh tuh jelema ayeuna mah kalau banak gitu. Bener. Acara nginjemna buat dramatis kok aing duh. Loba drama Korea. Mane kumaha ayeuna libur? Teu bubu seberangi asup. Kan gawe wae atuh kok sakabeli beli kapal selam wae. Apa jeung modal kawin, Bos? Kawin enak mah tuh make organ teu rame. Mage usaha. Ayo jajan. Besok lagi jajan mah. Bayaran. Heeh. Wah, gede nih. Nya boga atuh. Kadang naon? Kadang ngoret Bisa. di bos. Bos naon? Bos Lukas. Nu buret teh udah. Oh, nu gendut pakai kacamata. Pengen ngeloba. Buset. Ini pesan. Pesan. Pesan naon ya sih? Nya kopi bahasa isyarat. Oh iya. Terus Heeh. lihat lah. Hei, aing ke mana ini dengan duit ya? Bisa keablak naon tuh. Nah, deui aing. Wah, aing kudu ngajual mata mah. Mata ucing, pula mata aing. Nah, deui nya aing. Ah, kilijit kalah balik deh. Mantau gawe. Udah tadi gawe sapuan teh moal ripuh. Cek wae ka beli kapal moal udah halus aya kahayang teh mah. Kan kitu. Ke waktu ulin. Oh no. Parah pisan deui jelema teh. Sorangan aja dong gara di dia. Ngeunangan tuh tempat. Cenah dong kok. Kayak kedeng. Anjir, budak nu kamarina labung rongsokan aing tuh jelema teh. Ku aing disampeurkeun, ku aing kuluk, ku aing ngeunang ku aing ane sia. Uset. Oh no. Bobo dendam ka aing tuh ngagagag bedog. Pada kamari talapung rongsokanana. Duh, kumaha ya? Lompat-lompat ka mana? Aing telepon Bos Lukas keur dinas. Aing makanya balad di teh. Kumaha ya? Apa bitu nyaho? Oi, yang dia sia. Anjing, yang baru kan euy. Anjing beuki deket euy. Aing kabur. Woi, siar ke mana? Kabur, wain udah tinggal yang sirem moge sia. Aduh.
aing labu aduh. Nonton teh euy. Aduh. Aduh nyeri pisan euy. Labu lebok aja wantur labu. Puas tah. Hakan bisa wantur. Anu pat ya. Anjing mah budak teh goblok gelang ngaledek aing. Bangsat mah. Yang aing kan. Mangita pe lumayan halus lah pake lagi. Aing udah deui anjing. Ya. Jemput lama nih dia. Capek. Itu naon ngebul. Ih rokok euy. Lumayan ah. Kan bos Lukas lah ya. Aing telepon rupana lagi. Rasanya nggak ganggu wae. Anak buah aing gini kan. Halo bos. Naon Jang? Bos Lukas di mana? Keur dinas. Dinas di mana? Biasa di sawah. Keur naon di sawah? Keur ngitung tutut. Naon telepon? Wing di Uber. Urang keur nyumput di gawir. Digawir di mana? Wah, teka tempoan tuh. Pulang Cileung wae. Bloon ini dia oke. Nyebut ya. Bos Lukas di dinya geuning. Astagfirullah geuning sia aya di dinya Jang. Masukan aing mah jauh. Kuleukeun gitu tutut di dinya. Keur naon? Dia bos. Kedeung ya. Aing ka dinya angkat. Naon Jang? Urang di Purwantur euy. Kira Tadi tunggu saya jangan orang kabaran kali itu. kasa Kebantu ayo. mau bedog. Kembali ayo taksiran ayo jangan. Ayo. Ya. Tuh, gue yang jelemana, ku aing diberi, enak mah disampurkeun ku aing lah. Nah, ini mana aya di dia. Naon teh anak buah. Aing ngambak ke budak ieu tah, kemarin ngalapor rontokan aing. Anak yang buah. Bos aja aing apa kumaha? Jurus ku aing apa kumaha ieu? Aing jurusnya Ih, Betawi. Kumaha? Geuning jelema teh. Alsen yang anak buah aing. Aing ngambak ka budak ieu, kemarin ngalapor rontokan aing. Bos Madot wae, aing